sia, aing aing. Teu kudu loba ngomong, besi diledot tah eta sungut ku aing. Taladageun tah. Kunaon Naruto bet boga jurus 1000 bayangan? Yeuh, da anu boga jurus 1000 alasan mah sia anu hese mayar hutang. Sia mah gawe hoream, usaha mumul, ari ulin getol, dahar gemul, ari nyieun status akan indah pada waktunya. Eling atuh sia teh eling. Yeuh, molor teh ulah kamalinaan teuing besi teu bisa udang deui. Tukang kentang pergi berlayar, punya utang kagak mau bayar. Ke KUA bawa kue bolu, status WA jalan-jalan mulu. Status WA jalan-jalan mulu. Yeuh, ari jadi jelema ulah sok baperan, ari ka batur ngomong babaledagan, giliran disindiran babarawakan dina SW, wani mah totog, teu wani mantog. Naon maneh ngaromongkeun salaki urang? Edek jabrig, edek hidung, dek goreng patut, dek tatoan, kan bae da aing mah cinta. Nya ge salaki aing, kunyin, hideung, bau, kesrek. Nah maneh make jeung riweuh. Ah, meureun ieu mah di dinya nu ngomongkeun lain batur ieu mah. Salawe 25, nasaku di kodok-kodok. Awewe zaman ayeuna anyar wawuh ngajak mondok, anyar wawuh ngajak mondok. Urang tunjukkeun jelema hese mayar hutang. Mun ditagih ngabaeudan ngamusuh. Ini orangnya. Ini. Beungeut pas-pasan. Duit kadang gableg kadang henteu. Tapi masih keneh loba nu sirik. Hebat kan? Baladageun. Hari raya masak ketupat, ulah poho dibagi opat. Selamat tinggal 2024, susah senang geus kudapat. Baladageun, welcome pokokna mah tahun 2025. Naon ai ibu? Meni molotot kitu nempa bujur teh. Ibu teh apalnya? Naon? Di bujur awewe teh aya setanan. Nya. Berarti mun isukan aya nepak bujur awewe, berarti aya keur nepak bujur setan. Embung ah. Cik atuh, lamun dek nyeri sia teh ulah ka aing. Da aing teh lain tangkal cau yang punya jantung tapi tidak punya hati. Baladageun.